samparana kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa wada'a kafaihi ala fardaihi jeung nganokeun tanganna dina pingpingna eta kieu tah barat kedik kita datang jalmi dahareuna perokeun sukuna diajakkeun ieu teh tangan kieu saking naon saking takdimna saking hormat ini ngajarin ka urang berarti kudu beradab kudu make sopan santun menghadap seorang tua, menghadap seorang guru harus pakai tata krama, harus pakai sopan santun. Demi apa? Untuk menuju ke barokah ilmu. Nah, tuh. Jadi adab harus diajarkan di dalam zaman Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Santas lagi itu namun terjadi. Menghadap di hadapan Rasulullah dengan posisi yang sopan santun, ya. Salik emok jeung tanganna di tamprak dina luhureun sampean. Faqala ya Muhammad, jalma nu bajuna bodas rambutna hideung teu puguh datangna tapi aya. Ujuk-ujukna ka kanjeng Nabi Muhammad. Bertanya dia kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhbirni anil Islam. Ya Rasulullah, ya Rasulullah. Bejaan kuring Islam sinaon? Naon teh agama Islam. Namanya berarti Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kemudian Rasul menjawab, Al-Islamu an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Islam teh nyeksenan sanyana sesungguhnya tidak ada Tuhan selain Allah. Tidak ada yang pantas kita beribadah kecuali kepada Allah. Wa anna Muhammadar Rasulullah, dan sesungguhnya Nabi Muhammad itu utusan Allah. Wa tuqimus shalah, dan mendirikan sholat. Wa tu'til zakat, dan mengeluarkan zakat. Wa tasumu Ramadana, dan berpuasa di bulan Ramadan. Wa tahijjal baita in istata'a ilaihi sabila, dan munggah haji, naik haji ketika mampu sarananya untuk melaksanakan ibadah haji. Nah. Kemudian lelaki yang bertanya itu menjawab, sodaqta, betul panjenengan ya Rasulullah. Kan aneh, zaman nanya sambil di bejaan, sak mau nanya teh benar betul gitu. Berarti yang bertanya itu lebih tahu akan permasalahan. Nah, coba kemana kira-kira siapa orang tersebut?
Ini dia sudah tanya, tapi dia tahu yang betul. Betul. Ya Rasulullah. Kemudian kali bertanya lagi, "Ola fa'birni anil iman." Saya bertanya tentang apa itu, berilah pengetahuan saya tentang iman. Apa itu iman ya Rasulullah? Rasulullah menjawab, "Antu'mina billah." Satu, iman kepada Allah. Wa malaikatihi, dan iman kepada malaikat-malaikatnya Allah. Wa kutubihi, dan iman kepada kitab-kitabnya Allah. Wa rusulihi, dan iman kepada rasul-rasulnya Allah. Wal yaumil akhir, dan iman kepada hari akhir. Wa tu'mina bil qudrati khairihi wa syarihi, dan percaya kepada kudrat, kepastian baik dan jelek. Setelah dia bertanya tentang apa itu iman ya Rasulullah, kemudian Rasulullah menjawab, apa itu iman? Iman itu satu, kita harus beriman kepada Allah, percaya kepada Allah. Wa malaikatihi, dan kedua percaya terhadap malaikat-malaikatnya Allah. Wa kutubihi, dan percaya adanya kitab-kitabnya Allah. Ada berapa kitabnya Allah yang wajib kita imani? Ada berapa? 4. Zabur, Taurat, Injil, Al-Qur'an. Itulah kitab yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mengatur sebagai resep, untuk mengatur keadaan alam dunia ini. Ya. Jadi yang ngurus dunia teh Gusti Allah geus nurunkeun kitab. Jumlahna aya 4. Nah, kitab Zabur diturunkan kepada Nabi Daud. Kitab Taurat diturunkan kepada Nabi Musa. Kitab Injil diturunkan kepada Nabi Isa. Kitab Al-Quran sebagai penutup dan Al-Furqan sebagai penjelasan akan kitab-kitab sebelumnya diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW. Kita semuanya kurang kabeh kudu iman, kudu percaya ayana kitab anu opat. Kumaha cara mempercayana? Ku percaya karena isi kandungan Al-Quran, mau mempelajari Al-Quran dan mempercayai akan isi kandungan Al-Quran yang tidak ada keraguan apa muatan Al-Quran. Penjelasan Al-Quran itu ayat itu bisa diragukan, pasti terjadi. Nah, berita yang akan datang bagulah cerita nanti ke zaman Fir'aun, ke zaman Nabi Musa, muaran ayat laut gula, katanya laut cairnya ini orang bisa melacai, bisa ente disiukan. Cair mah dibelah tepung deui ya. Andi nggak bisa nanti. Tapi di zaman Nabi Musa terjadi kumujizatna Nabi Musa di pasian pusaka Allah Subhanahu wa taala ketika dikejar-kejar oleh bara tentara Firaun. Maka dipukulkanlah tongkat pada laut atas perintah Allah Subhanahu wa taala. Lautna belah artinya saat ngabentuk jalan pikeun liwatna Nabi Musa jeung bara tentara. Ketika sampai di tepi
geus disisik. Aduh, arek mentas kana laut kumaha mentasna parahna eueuh kapalna eueuh. Cak Gusti Allah sabutkeun tongkatna kana eta laut terbelah merah. Laut Merah terbelah menjadi dua, membentuk jalan sehingga berlintaslah antara Nabi Musa bersama tentaranya sampai ke tepi. Nah, bila lompat sampai tepi ka sisi, bingung keneh. Aduh ari aya jalan mun musuh ge bisa mudah munturkeun. Nah, datang dari wahyu Allah Subhanahu wa taala. Musa, pukulkan lagi tongkat kamu, sehingga dipukulkan kembali. Caina rapat deui. Ketika Sama dengan Fir'aun bersama teman-temannya, bersama tentara-tentaranya ditelan oleh Laut Merah dan jalanan mingkem deui. Caina mingkem deui. Belah sotek ada yang lewat sotek ke Nabi Musa jeung barat. Nah, itu kuasa Allah Subhanahu wa taala. Pasti terjadi, telah terjadi dan tidak bisa diragukan dan terbukti. Tuh. Itu Quran. Mana di dalam Quran? Dzalikal kitabu la raiba fihi. Inilah kitab Quran yang tidak ada keraguan. Nah, lamun dongeng mah bisa diragu-ragu seperti dongeng di sirok. Nyaan kan. Tapi kalau Quran teu aya istilah nyaan kan pasti nyaan, pasti betul, pasti benar, pasti terjadi. Nu masa lalu terjadi sejarah para nabi geus terjadi. Ya. Aya jalma ditelan ku laut jeung kapalna dibayangkeun lautna sagede kumaha. Lamun laut bisa ngeclang kapal, lamun laut bisa nelan kapal, lautna sagede kumaha. Nah, itu terjadi, terbukti. Lamun dunya bisa diratakeun ku cai, apa mungkin? Nah, dunia kan mengani aya gunung, aya laut, aya lembah, ini bisa bilang sirat percaya. Terjadi di zaman Nabi Nuh alaihi salam. Zaman Nabi Nuh alaihi salam hal dongen terangan trik umatna teu daek percaya lah Nabi Nuh si pembohong. Wawan bulan kumpul intinya. Nah, mereka pengajak Nabi Nuh menang wahyu dari Allah Subhanahu wa taala disuruh nyeun kapal, nyeun perahu. Nah, makanya keur halodok. Nah, halodok cai ge eueuh suruh nyeun perahu. Nah, ngajakan ka kaumna diakeun ke buru Nabi Nuh si buru. Kalau menterang nyeun perahu cang naon perahu. Nah, ternyata ketika kapal ataupun perahu itu sudah selesai, Allah Subhanahu wa taala menakdirkan menurunkan hujan sehingga dunia kakeun. Dunia teh kakeun. Nabi Nuh ngajakan ka umatna, umat-umatku yang percaya kepada aku, ayo naik kepada perahu ini. Dunia ini akan tenggelam. Dunia ini akan tenggelam setelah naik pada perahu ini. Yang tidak naik nanti tidak selamat. Ternyata umatna saeutik pisan nu percaya. Nah, ciri nu percaya nyaeta nu anjat kana perahu. Gitu. Bahkan anak sorangan nu ngaran Kanaan teu percaya ka bapana lah, bapana gemblung. Orang andel laku otak melayu nang gunung. Jadi tak asa ka gunung Agung, makanya gunung Agung erek kena cai kene. Nah, lompat ke gunung. Ternyata dia tenggelam bersama orang-orang yang lainnya yang tidak percaya akan syariat Nabi Nuh alaihi salam. Tak ada sejarah masa lalu. Mana kejadian ieu bikin tode atau bikin contoh bikin
urang hirup di zaman ayeuna sebagai umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun hirup urang manut karep sorangan, manut hawa nafsu. Ya, manut hawa nafsu nu diuber-uber ngan dunya jeung dunya ibadah megah gitu nya. Wiridan bapak orang tak ora. Nah, ora. Udah ini kepen karo bojone, penting mana kemana? Mending dolanan HP. Nah, mending dolanan HP, sinyale apik, karo ngopi. Nah, kalau letak untuk karo gelintingan, terus saya sarungnya kobong. Intinya. Nah, mending gua ngapa? Ngaji barang. Ora penting. Ora penting lah. Kalau di apa? Ngaji siapa? Nah, lamun geus ieu perkarana jalma geus nyiahkeun kana perkara-perkaraan utama lebih cenderung memilih kepada madalah. Madalah itu sesuatu yang hina. Nah, dina syair disebutkeun ad-dunya dalilun minad dalili wasiquha adalu minad dalili. Nah, dunia itu lebih rendah daripada barang yang rendah. Wasiquha siapa yang cenderung kaguru ngan mata dunia ngumpul kami diminten ngumpul ini al jaru wal majrur muta'ala lebih lurus. Nah, time is money, waktu adalah duit gitu nya. Geus pokona kira-kira teu mata jadi duit embung. Nah, eta teh berarti jalma nu geus kabelenggu, nu geus kaguru ku perkara anu panghina. Dunia itu sesuatu yang rendah daripada barang yang rendah. Adalu minad dalil wa asikuha. Nah, jalma anu asik itu senang-senang, bersenang-senang dengan dunia. Nah, adalu minad dalil. Ulang-ulangi saeuna tadi kalau ayat dunia qalilun minal qalili wasiquha adalu minad dalili. Maksudna ieu, hai dunya qalilun minal qalili. Salah tadi rupanya salah ieu nya. Sairna kaliwat. Dunia itu lebih kecil daripada barang yang terkecil. Nah, berarti leuwih leutik tina barang nu pangleutikna urusan dunya. Wasikuha jeung jalma anu cenderung kabujuk ngejar dunya sampai poho ibadah adalu minad dalil, lebih rendah-rendahnya martabat. Kacida asorna, kacida rendahanna jalma nu sakedar ngagulung dunya poho akhirat poho Gusti Allah. Cilak. Soalnya naon? Nah, ad-dunya mata'ul ghurur. Dunia dengan sapaliwat. Nah, cuma tontonan yang sekilas bagaikan iklan di tengah-tengah film. Nah, iklan berseret. Nyaman sakit gede. Terilah. Sedangkan akhirat kekal selama-lamanya. Nah, malarat di dunia terilah ieu. Di dunia gering terilah ieu. Nuli lama akhirat. Sedangkan akhirat zaman kiwari akhirat geus loba dipoho-pohokeun ku jalma-jalma. Jalmi-jalmi teh geus loba nu mopohokeun urusan akhirat. Lah titik-titik ibadah rupes kesel buka. Jumat kamari jumahan deui. Nah, jumahan deui.
bosan rasanya gitu ya. Nah kakara kecak ini tas subuh ayeuna geus rokok pagawean menang. Bosan sholat. Nah, gitu ya. Repot ya, mesti repot. Sabtu wage ngaji pengajian dikir kakara asa kamari geus perang deui sih. Coba mata tunduk. Coba mata tunduk. Karasana deh. Nah, ini naon sababna? Lamun jalma mimitina geus resep. Nah, jalma geus mimitina teu resep pasti kaituna bakal nyawar. Nah, lamun jalma mimitina teu resep kaituna nyawar, maka moal ngarasakeun manfaat. Itu yakin. Nah, maka para pemuda ya, calon penerus generasi ayeuna dunia geus keur dipecah, dihancurkeun nya. Dihancurkeun kumaha pirang-pirang perkara. Nah, lamun salah-salahna hirup henteu boga ilmu, hirup ieu teh dasar kalawan ilmu, erekna pake bal-balan, nyaho bal-balan. Siga bola ditendang ka ditu, gorulang-gorolong ka ditu. Siga cair dina daun taleus, ka ditu gorulang-gorolong teu boga pedoman, teu boga patokan, erek hancur cilaka. Mana ulah tarima jadi jalma bodoh. Kudu ngerti. Salat kudu ngerti naon gunana salat. Salat teh aneh naon. Nah, itunya. Kudu ngerti carana, kudu ngerti tujuanna, hirup kudu ngerti tujuan. Nah, di antara tujuan urang hirup, nyaeta tujuan urang hirup, urang erek mulih ka rahmatullah, erek balik ka rahmatullah, hirup sekedar sementara. Nah, akhirat kekal selama-lamanya. Lamun hirup urang di dunia barang teuing pasti urang bakal cilang. Singkatnya tadi, kejadian Rasul ketika kedatangan seorang laki-laki yang tampan, nah, berpakaian putih, rambutnya hitam, yang tidak jelas dari mana kedatangannya. Dia menanyakan tentang Islam, apa itu Islam? Sabenerna ngaran Islam teh hiji syahadat. Jadi jalma Islam, jalma nu daek syahadat. Dua salat. Jalma Islam teh jalma nu daek salat. Nah, tilu zakat. Ketika mempunyai harta dia tidak enggan ataupun teu nyaah untuk berzakat. Wa saum Ramadan. Datang bulan puasa setahun sekali, setahun sabulan. Ya. Setahun daya sekali nyata bulan Ramadan berpuasa minangka tanda tali mendekatkan diri ke Allah Subhanahu wa taala. Naon gunana? Sumutasu. Berpuasalah menurut Rasulullah kamu akan sehat. Jadi jelas jalma lamun saumur hirup teu ngalaman puasa nya geus rimbitan penyakitna berat. Nah, jadi mesinnya perlu diistirahatkan. Nah, ayeuna perjalanan mesin karena motor anyar. Nah, misalnya tidur di jauh ke Surabaya, pancet gas. Wah, iya naon. Misalnya ngeusi bensin kudu 3 kali, mending kena tankna diganti ku jalikeun gede, itu kudu eureun. Sablak tidur ke Surabaya. Kira-kira kumaha? Ya. Mungkin sampai ke Surabaya mesinna geus murah. Teu aturan, jama hirup kayak gitu. Hirup teh dina waktu satahun kudu aya pendinginan mesin. Nah, lampu urang teh kudu aya didinginkeun. Nya eta melalui puasa. Ya. Puasa olahraga lahir, olahraga batin. Nah, jadi kana stabil. Terus kok nama kurang penting urusan dunia, kurang dunia penting kurang keneh. Masya Allah, isa poe 24 jam, di kurang 12 jam, jam digawe, penting masih ngalembur keneh, masih kurang waktu keneh. Yang geus sesembatana jebol melotot ke luncat. Nah,
Seolah-olah tidak bisa menghindar karena HP. Sekolah kudu jeung HP. Erek belajar dan corona kudu HP. Halo Pak, kirim saya bakso bulat. Itunya dikirim. Nah, jadi seolah-olah segala gitunya. Ada yang mau ngombe ku HP. HP tolong, bujuk kuring kotor pang bersihankeun. Datang gobel. Kadek ulah dirusak dirupuh HP gunakan sederhana aja. Ulah kacida teu waktu sholat ngebleak yang ningali HP. Nah, waktu sare teu pake sare molotot beda kana HP. Nyaho-nyaho mata molotot, HP na hirup jamana ya. Molotot HP na kieu, HP na hirup, jamana molotot si horeng pae. Innalillahi. Nah sebabna overdose aya contohna. Ulah sampai. Waktu dibagi-bagi. Ini waktu kita untuk ngaji. Ini waktu kita untuk belajar sekolah. Ini waktu kita untuk bermain. Ini waktu kita untuk istirahat. Ini waktu kita untuk sholat. Dibagi waktu nak ulah kabeh dina HP-keun. Dah cukup ningali iklan. Wah. Makanlah odading mangkoleng. Cukup itu terus kenyang. Dengan teman. Bujur mules datanglah ke kamar mandi. Cukup di polototan, molotot tidak bijil. Repot kan? Jadi keke ulah sampai di elek ku nafsu. Ulah di sampai di elek ku kejadian anu arek nyilakakeun. Itu. Lain nyaram HP makanya sekolah ku HP. Hanya bingung nanyakeun guruna nanyakeun ka Google aya dina HP deui bae. Ada guruna kudu disuruh ngaruseun. Guruna ngaruseun berjudi. Enak bae kalau ulang zaman ayeuna. Buka halaman sekian, kerjakan halaman sekian. Nanti jam sekian dikumpulkan, tahunya betul. Bingung nanya ke Google. Nanyakeun ka Google. Nanyakeun ke Pak Guru nanti aya. Giliran di SMS ke guruna tek SMS nanyakeun ke guruna teu diangkat. Naon guruna geus sibuk urusan manehna. Tah. Seolah-olah kayak tanpa HP tidak salah. Tapi kadek itunya. Jangan keterlalu nyilakakeun sobat contona. Jangan sampai gering. Ya, wayah dahar teu dahar. Nah khususnya peot manten. Nah, pujitna peot hari dari sian bahan makanan salah rusak. Nah, barang dahar cukup nu instan. Barang kan tereng teh dahar teh. Dahar mite sehat ieu. Nah, dahar kecot-kecot budak kuning gampang. Geus aya dinya. Nah, setrumkeun. Balik ceuing nu HP nya. HP na nempel tingalikeun. Nah, saya nanti pencet, saling minang saya, ayo bumi, kencot bumi kita, yang enggak buat tenang bakal, terus segala kalau berlebihan keterlaluan bahaya, ini cilaka. Mungkin orang tua kamu sok dibodohan, kalau teman sok dibodohan, enak belajar, orang tua iya silakan. Yang menjaga soal 5 soal sampai mau terapi, yo. Sholat subuh 30, sholat asar 30. Nah, jakeun. Kamana? Tong mulikeun anu sakolotna, ngerjakeun tugas. Sekolah itu bodoh deui bae. Nah. Geura makan kemah ngerjakeun tugas, geura sholat saeutik deui tugas. Tugas. Nu akhirna ngabahayakeun kana diri sholat. Ini kejadian ini yang kita kutip dari hadis tadi. Yang namanya kesungguhan Islam itu kalau sudah kumpul 5 perkara, ya, minimal 4 perkara mesti digawe kurang, itulah dia orang Islam.
lamun acan di lamun acan opat acan can Islam itu can Islam itu dalam hakikat dia belum Islam. Karena Rasul ketika ditanya oleh sosok rajul tadi, apa itu Islam? Islam itu terdiri daripada 5 perkara. Jidat, 1 syahadat, siji syahadat, rolat, kedua sholat, lukat, ketiga zakat, 4 puasa, moji kelima naik haji. Itulah kesempurnaan Islam. Jadi lamun syahadat ngumpul, kakara ge habiskeun lawang ngumpul. Kakara ge habiskeun lawang ngumpul. Jadi lamun imah jero imah teh aya daharun, aya opieun, aya itu ini. Urang kakara syahadat unggul mah asyhadu alla